Eh, yeuh. Naon? Ari ngadahar rambutan teh ulah sok jeung sikina. Nah, maka jeung sikina. Eh, yeuh. Bisi jadi di jero teh. Jadi di jero. Heeh. Kena jadi tatangkalan gitu kumaha atau kumaha? Ah, pokokna mah jadi jero we. Bieu sih nya euy. Aduh aing mun kumaha kamari teh makaning beak aing sakiloeun. Ah, kudu dioperasi meureun. Menang maok di deka. Ah, bangga kok mau menang maok. Tanyakeun jeung ka Sabuy korang. Buy ka dieu buy mah teh buy jeung Nuhun. Aing mau aing ngaku euy mau keramutan diridokeun moal aing por jadi di jero deh kah? Hah? Por jadi di jero deh kah? Oh, anjing gitu mah busiat ge hese nya mah. Makanya maksudna jadi tetangga jadi di jero kumaha ieu teh maksudna? Heeh, namun ada rambutan ulah jeung siki-sikina. Hah? Bisi bakal jadi di jero. Aduh aing kumaha aduh aing euy keuning balik deh kah? Asa make ringrang kayak jadi tai bebel asa kuat kepikiran. Kolot. Duh, sakenya. Deka saya ngopi deka buy eh. Ngopi atuh mampu meureun. Henteu teh keur teu mampu deka eh. Gitu. Lain deka eh, lain kopi teh pan dua rupanya. Hiji kopi hideung nya. Kos punuk dewek meureun kumaha mah. Terus nu dikerok segera. Tah anu kaduana kopi susu tah. Deka bangun ngeunah mah kopi susu teh di esannya. Esan. Heeh gitu. Ngeunah atuh. Oh, pasti. Tah we nanyakeun tah perihal kopi di esan tah. Amun kopi susu nya teu make es jadi kopi naon? Itu tiis lah. Kan teu make es. Salah. Oke, jeung salah. Kamu masalah salah, aku ngasih jawaban gitu teh. Gua salah sok atau tebak deh jadi kopi naon? Kopi susu namun teu make es. Nya teu tiis lah atuh teu ngeunah. Sok aya wae maneh mah. Salah deui naon cig? Tauk can? Oh naon atuh? Teuing teh. Ayo lain. Kopi UU setelah ibarat kopi UU pan teu make es. Es naon heula? Hurufna. Ya, itu ngomong atuh hurufna. Deal. Oi. Ari mana eta lumar-lamar pagawean geus katarima can? Can euy. Nah, atuh make can. Aing can menang-menang kamari. Ah, maneh mah kacau atuh. Hayang boga pagawean teu? Hayang nya eta mah tak neangan oge. Lumayan ieu mah teh. Ieu mah arek laku teu laku ge pokona mah bakal aya lah intina mah hasilna. Naon? Hayang apa lain heuh? Jualan es batu. Maneh? Nah, make jeung es batu. Ulah waka nyawan kitu kade maneh. Es batu mah pokona mah laku teu laku pasti cair. Duitna cair teh. Es teh. Gua boga kopi teh boga udud teu. Teu boga deh euy. Ah, nya boga anak tuh maneh teh, teu boga. Ah, Atukeun bae lah, salah teu boga penting mah milik we deh kah nu boga mah. Asal milik alus beungeut gorengnya kenae. Keun bae lah. Teu ngajamin soalna beungeut alus oge. Banyak orang lapar ngaletakannya. Heeh kitu. Aing lah. Tibatan kieu aing nanya ka maneh. Heuh nanya naon sok? Emang Gus kunaon nya? Hah? Emang Gus kunaon? Naon? Heuh kunaon atuh? Emang Gus kunaon? Heuh wing nanya ka maneh eta kunaon ta make eta gering naon? Ayo naon? Emang Kudus kunaon? Mang Kudus kunaon? Oh, cenah mau ngamat kunaon da cenah Mang Kudus kunaon? Urang ge Mang Kudus kunaon? Urang ge da urang ge teu paham. Tabrakan naon? Bisa jadi sih naon. Heeh. Da eueuh leungeunna teh. Tuh, kunaon Mang Kudus teh? Kunaon sok dek nanya ka maneh. Mang Kudus kunaon? Mang Kudus. Oh, otak teh di mana? Di dengkul apa di ira? Mampi teh Mang Kudus kunaon? Heeh. Mang Ku heuh Mang Kudus ari maneh lain sugan teh eta Amang Kudus. Dasar aing. Oh, kunaon? Kuleungeun. Nya atuh kuleungeun, mah kerah nanyakeun kabarna Mang Kudus kunaon. Pan sugan teh eta. Matakan atuh sakola teh nepi ka eta nepi ka SD. Ulah nepi ka tengah jalan kitu ibaratna. Kenapa ya cuaca teh nya? Hah? Cuaca geunah. Geunah enak mah teu hujan. Ada yang nanya. Nanya naon? Ulah nu ngaco ah. Mulai serius ayeuna mah. Oh, sok atuh. Ari gajah namun ngapung katingali naon? Naon nanya? Balalaina. Hah? Balalaina. Nya balalaina. Naon atuh nya? Badagna. Badag. Hah? Ya geus puguh badag sekali ketoran atuh gajah. Ah, kita masih ya sih. Tahu ah naon atuh? Kepikiran atuh ah kacang taluk ah teramai ah neka kitu sama pemikiran tinan otaknya di mana? Emaknya da aya gajah ngapung di mana ge manuk anu ngapung. Saya mana? Heeh, gajah katepuanna naon naon ngapung. Teuing tah. Taluk ah taluk taluk. Liar ya. Ya kata bohongna atuh mah nya ya gajah ngapung sok ngaco tinan sagede toran kitu mah nya gajah bisa ngapung cik atuh pake logika mikir teh. Liar ya kah? Bandungan mana mah euy? Eta. Ngaco. Ngaco tinggal masa ngomong mana sorangan juga aik balik heula. Najis tinganan. Liar jelema teh. Mungah salam lagi deh. Geus da lebaran lagi. Nah, naon ya kitu mah namanya geus lebaran nyeun dosa deui maneh mah. Daripada nyeun eta. Nyeun naon? Nyeun anak. Ah, bagus. Teu eueuh hudud deh. Eueuh deh kah? Kata boga. Emang maneh boga kitu hududna? Korek. Korekna. Hurungnya kitu. Hurung aduh. Ah, sok waduh tinganan. Oh, eta. Maneh hafal tuh? Naon? Kunaon? Jika sok anehnya kunaon gini mah nya urang rek nyarita ka maneh. Heeh, sok nyarita naon? Mah. Ting urang eta mah euy. Ngadahar naon teh eta mah teu segut eta mah. Nama kita segut? Teuing urang mah namun dahar dahar naon nya? Dahar baso, dahar bubur. Urang mah sok tara beak dadaharan kitu teh. Nah, make tara beak. Teuing urang mah naon sanguan beak. Urang mah boh boh eta, boh baso, boh bubur, pokoknya boh naon he deket namun naon hayang beak kudu disanguan. Eta ciri-ciri jelema irit apa gemul, apa kumaha eta? Lain gemul teh boy, lain gemul boh ciri-ciri letah Sunda nu kieu teh boy, letah Sunda mah kitu bukan. Oh, berarti beureun eutik-eutik hayang sanguan gitu. Heeh, kitu anu resepeun sangu sih. Oh. Intina mah da urang mah resepna sangu gemul jadi ndaang teh. Oh, gitu. Ya kumaha tah aturanana teh. Tapi ngah nanyakeun ka maneh. Hayang nyolin. Mangkokna seep teu baso teh. Sok saya biasa nama jeung mangkokna. Heeh. Kata mang hutang aing ge. Aya ah najis ngutang uga baturan nu hutang najis ting ih dasar ah. Yo, hey. Nah, kunaon Mang Huleng? Tika galau euy. Galau kunaon? Teu boga awewe. Teu boga awewe? Heeh. Sarua sih aing teu boga awewe. Jadi ah kalem we aing. Emang maneh boga awewe ya? Henteu. Maneh yang boga awewe teu? Hayang lah. Hayang nyaho teu? Hayang nyaho naon? Cara-carana maneh diudag-udag ku awewe. Kumaha? Hah? Kumaha? Anu kahiji maneh intip pola awewe eta anu dipikaresep keur mani. Eh sia atuh meureun nyogong sia keur mani mah. Lain. Namun keur jalan intip tuturkeun. Ah, namun geus kitu maneh nyoel ti kotok. Terus? Geus kitu geus nyoel maneh ti kotok. Tamlogeun kana sirahna atau kana bujurna. Abong gede ka eta moal nguber ka maneh sing cadu na ge ka. Si goblok meureun ngeboga aing anjing matak nguber oge. Pan udag-udag mah eta eta cara diudag-udag teh. Udah eta mah lain jadi kabogo. Jadi naon? Eta mah tungtungna teh dicarekan. Oh, gitu mah. Mana mau deket-deket teuing atuh baritu-barituan atuh mah teh kuring. Ih, dasar. Naon ieu teh sia ngamusuhan ka aing teh. Loba hadiahna tuh. Ah, mung ah pasangan pelangi deh ka, baur deh ka euy. Bacot gitu dah. Maneh nyaho teu? Naon? Kan ari gering kan urang teh kudu berobat. Heeh. Terus berobat gitu teh kan kudu ka rumah sakit. Heeh, tak ke rumah sakit. Nah, henteu ka rumah sehat. Heuh nya. Bener teu? Nah, bawana kana rumah sakit mun tambah gering. Tapi heuh sia karti. Bener teu? Tapi emang aya rumah sehat gitu? Hah? Rumah sehat emang aya? Aya, tapi nyawana tidak terselamatkan. Maot atau eta teh maneh? Heeh, maot. Anjir teu teu ecreg. Mata urang ke mah hayang nyieun rumah sehat mun rumah sakit. Ameh kumaha? Ameh meninggal langsung. Hei, sayo. Hah? Tuh aing ah. Ayo nyalin. Abah Jamrong. Abah Jamrong. Hah? Eta marane boga TV teu? Boga. Boga teu? Teu boga euy deka. TV na ge pae deka kaca gludug. Kamari kan Kan isukan teh kan urang teh ek nempo eta semifinal Indonesia jeung naon Kazakhstan sesalah mah nya. Tah urang teh ek nempo eta pana main bola isukan teh. Heeh. Ting penting engke nya teu nyaho urang teh. Tah. Masalahna teh kieu. Kan TV urang loba siruman. Heeh. Loba siruman jeung renyek ningan. Heeh, terus kumaha? Tah, urang teh di dapur teh mawa gula we, terus diteuneun di gigireun TV. Nah, teu pinah-pinah sireum teh anjing. Woi. Terus ngacamling nya geura. Lain sireum anu kitu, berarti sireum TV jeung sireum anu kaluar nu resepkeun kana gula nya. Nya sarua keneh atuh bae ah teu nganan. Nah, cai teh aneh-aneh aing nungguan nungguan cenah teu pinah-pinah sireum teh. Karena gula. Da aing penasaran ka TV nu sieun tah. Kumaha cing? Naon? Kamari basa dibongkar ku aing komean make abang salan jerona. Nah, kayak gitu nya. Diasupan beurit. Ngaco aya lagi. Jadi teh gelemeg eta. Ampun. Geus meuli radio mana?